Ketemu lagi bersama Urang Serarea dalam acara dongeng malam. Ya, sebab penting. Sekarang kita akan dengar dongeng dari Ustadz Dede lagi. Ya, judulnya non set? Pipilih menang nuleuwih. Pipilih menang nuleuwih. Penasaran? Ayo simak dongeng Pipilih milih nuleuwih. Tah judulna teh ieu mah dina istilah Sundanya ya, pipilih neang nu leuwih koceplak menang nu pecak. Ai pecak teh nu lolong sabelah gitu. Tah gitu. Pada zaman baheula mah seueur anu nikah muda. Gadis-gadis zaman kapungkur mah keluar SD malah mah. Nya malah umur 20 tahun can nikah teh jadi kageugeyan disebut jomblo teu payu itunya. Tak kacaritakeun di Jelembur teh aya hiji istri tos yuswana teh 30 tahun tapi can katingali tanda-tanda pi bogaeun salaki gitunya. Tah terus ditanya aku bapana teh, da bapana teh meureunnan mun di dia manaon kuwu bapana teh gitunya. Tah cek bapana teh ye sia tingali babaturan maneh mah geus aya nu boga budak 2, 3 ai maneh cenah rek kawin moal nya tuh bade Pak cenah cing hayang kenu kumaha kawin teh aya abdi mah hoyong gaduh caroge teh kahiji anu teu hampang leungeun, kadua anu teu mangejatkeun, katilu anu nurut, kaopat anu yang hebat di atas ranjang. Gitu. Heukeuna tuh kumaha urang sayembarakeun ke bada asar cenah gitu. Da malum kuwu teh nya. Cek si kuwu teh. Kumpul kabeh cenah urang lembur ka dieu. Kumpul we. Mama teh boga budak umurna 30 tahun hayang boga salaki. Nah, ieu mah saha we lah rek saha we meunang daftar. Ngan syaratna 4. Nya teu hampang leungeun, teu mangejatkeun, terus naon nurut, dan yang paling penting headed di atas ranjang. Toh sebubar cek si kuwu teh daguan saneng mualila paling telat ge isuk cenah anu datang geranyan. Nah badai saya teh anu gegedor kana panto tarik dor eta saha jelema kurang ajar kurang sopan cenah. Pas dibuka teh eta aya jelema kana kursi roda leungeunna buntung sukuna buntung panonna lolong rek naon cenah ka dieu bade ngiring sayembara cenah. Sayembara naon mun pan mama teh cenah eta cenah gaduh putra hoyong gaduh caroge. Heuh bener cenah. Asal cocok aja jeung syaratna. Naon we cenah syaratna teh? Nya cenah teu hampang leungeun cenah. Aya hampang leungeun teh kakepret nya. Nya alhamdulillah abdi mah teu hampang leungeun da abdi teu gaduh leungeun duana cenah. Tah syarat nu kadua teu mangejatkeun, teu kabur gitu. Abdi mah da moal kabur, da abdi mah sampeana gitu gaduh. Anu nurut, nya abdi menurut teh da lolong. Tah syarat terakhir cenah maneh bisa teu nu mana teh asana pakuwu pokona mah nu hade di ranjang har di pakuwu ai tadi abdi gegedor ngangon naon cenah. Tah sakitu. Ieu teh katepaan gua bahian. Jadi rada oleg saeutik. Sakitu. Gitu biasa dongeng ti Ustadz Dede ya memilih lebih milih nuleuwih. Ternyata antukna siga kitu. Oke. Stay next dongeng.